itu si kucuruk meni ulang jentol gitu. Ngali ke naon cenah jeung kahareup. Sabal aing meni ngalina oge. Manyang gablek babaturan teh. Ulang-ulang kitu. Edan. Barudak sampeurkeun ka aing. Geuleuh da teu ningali oge. It's raining, it's cool. Aduh, tiga serius. Aduh, ikut babaturan teh. Aduh. Ari jang kucuk teh atuh kunaon? Diparatoskeun ku abdi teh ditu, ditingali kunaon ulang jentul kitu ningali keunang. Sampeurkeun we ka dieu sok nyarios atuh. Iya nya meh. Rencana abdi teh pan seueur. Muhun, seueur eta teh seueur. Termasuk yang ome. Mu. Man. Teu aya hiji-hiji aja meni nuterangeun bahwa poe ayeuna teh beuki ulang tahun Gusti Allah. Ulang tahun yang kucuk ayeuna teh. muhun. Ini asal leuleus eta menit anu ngucapkeun atau kumaha gitu. Untung atuh nya abdi ka dieu terang aya ulang tahun namun abdi teh ka dieu mah meureun teu terang yang kucuk ulang tahun. Ngajak puguhan ngeulang teh ka dieu nyenangkeun hate yang tiis. Tapi teu aya geuningan untungan aya omek teh. Mohon sama ulang tahun atuh nya. Cinta yang umur sehat selalu nya. Mohon ya Allah, aya hiji rerencan abi anu ngucapkeun selamat tahun kang abi. Alhamdulillah. Oke, pami omek ulang tahun, kucuruk dirayakeun heeh. Mohon. Jer. Somek ulang tahun euy. Kudu bejaan ieu mah barudak euy. Salah wahai itu kumaha maksudna teh. Oh, di dieu meureun. Asa ngadenge suara nu nyanyi ieu teh euy. Kadenge suara butut kieu mah moal jauh si awak. Mana? Wah, Oke teh jang mik. dari kieu nya anu jeung kucuk. Wargi abdi bade ka dieu. Istri kamu get Yang naroskeun kitu. Oh, Sabun mohon. sepeda. Ana urang jemputnya. jemput ka ditu. Mohon, sabari jalan-jalan ngahibur jeung kucuk. Mohon, Jalan-jalan. Mohon yuk. Ayeuna Mohon, bade Ayo ngiring. atuh. Mohon, sok betul acuk atuh. geus lacuk. Mohon, Ujang bade rambut. oge bade. Sok. Angkat. Butut suarana. Pulau kamu. Patuhi protokol. Protokol. Player. Protokol. Hah? Protokol. Pro player. Protokol. Pro Protokol. player. Protokol. Si Omek ulang tahun. Kumaha ramekeun, urang ramekeun. Saya ulang tahun. Si Omek Salah. aslina serius. Ada lila kene. Adi urang adi Saya ngomong. si Omek jeung si Kucluk ngobrol. Malam orang prank. Heuh, aju. Omek. Orang sambil luas lah belah cuma ngarep umpeur. Heuh, urang mah teh ngajak rayakeun. Ayo atuh. Kemana enak? Tuh ah. Ngajak tuh si Omek. Curang bupo doang. Kelak lur. Nanti kan orang butuh iya non. Tarigu no karena prokna. Mana? Di mana? Aya we lah. Letak kai kotok teh melek dia tuh. Duit mah aya yo. Tapi orang can ngerokok ngopi tuh. 2000. Mana boga? Mencring.
ya tuh pelanggan Masako sabaraha 500. leuwih 500 oke meni sombong ah. Sogana tuh kasih Pak Haji nang meuli nawan Lah tuh nganyuk-nganyuk. buruk we kitu bae terigu sesa. Terus pernah mah itu hoream ngerayakeun gigian teh. Soalnya orang posisi ieu kerungkan euy, kecewa we. Kunaon? Tolak aing kamari padahal aing nemakna bari nyanyi lagu aing aduh Jalur naon mana eta nemang kawan? jalur biasa Salah. kudu naon atuh Jalur pelet. pelet Heeh. boleh atuh soal Terima. atur orang antar ya Heeh, ayo. apal mana tempatnya Apal. ya betul rek orang ieu lah ulang tahun heula we Heeh, ulang tahun lah gampang lah masalah awal mah. lah tuh orang rek ka warung heula kasih Pak Haji rek meuli tarigu Heeh. mana duit nalin duit ketipikeun boy edan Gua mereka nganyuk. ya nitip gitar udah misalnya bari ngamen lah menang duit Orang tungguan di situ tuh. murah euy Lah, boleh lah Assalamualaikum Pak Haji. Sehat Pak Haji? Alhamdulillah. Nasa ngek gitu Pak Haji kunaon? Kan konona. Oh. Pak Haji, ari peryogi ieu Pak Haji. Tarigu sareng endog aya teu? Waktu tadi aku mandi itu ada jarak kulkas. Iya, tapi teh mungkin pantas sana lah. Kami atas kirang ya. Soalnya ieu pada ngarakeun ulang tahun si Omek. Situ kamu mau korek? Nah, apal gini masih Aku kena mau apa? apal. Berarti sama apa Mas lah? 45.000. Tahun saya teh. Sebenarnya. Terigu Pak Haji. Tadi aku. Tapi yang tadinya dapat di gudang. Ini mau sewis 45.000. Haji kia itu ngan atas dah. Itu Pak Haji atuh teh. Biarnya. Kemana aja tuh? Dari Master Tarigu. Dua, nauk saparapan. Jadi bantu nyokot di situ tuh. Kenapa Pak Haji? Kenapa tuh Pak Haji? Pak Haji. Tarigu dua, yes. Nah, Dia bantu 2 kilo. 2 kilo ya Pak? 2 kilo. Ya tak kayak itu 1 kilo ya, Ji. 1 kilo hiji. Edan. Iya sabaraha ieu? Terus 15.000. 15.000. Ya, tahu ada Pak Haji. Di amplop ya nama. Kenapa Haji jadi sabaraha tadi atas 45.000. atas abi tadi sabaraha? 15.000 tadi saya yang salah. Berarti kirangna Kirangnya 70.000. namun terang Pak Haji aya teu 30.000. Oh, iya. Kirangna sabaraha abi teh? 30.000. 30.000. Nah. Ya kan aya 20. Berarti Pak Haji nah, bete mayar lah. Berarti Pak Haji kan usametan ka abi 10.000 deui nya. Ya kan abi lamun 30 Pak Haji. Iya. Berarti Haji 10.000 deui ka abi. Pas. 10.000 deui nya. Mohon. Terus Pak Haji nya. Sing lari ieu sing berhasil. Nanya Si Omek. doakeun Pak Haji. Ayo Pak Haji siap. Dila si Awa euy. Berage meuli ka warung. Yut. Tangis menang yut ya. Dila ka warung teh. Nog nama spesial tadi si Pak Haji. Dan ieu Di ieuan di amplopan ya reka uleman. Di 3 roda aya nama tuh. Kabaca teu aya 3 roda. aya. Gelo mana. Nah ya enak rek. Temuan kayak mana disusul apa Susul kumaha? lah, susul. Apa ada hitungan? Temuan cek aing mah. Kayak manehna keluar ti. Ah, amplop. Oh, tungguan. Kan surprise. Temuan weh. Tungguan lah. Nah, ini orang oyakeun ya mayut lah. Yut. Oyakeun yut bukan nama mayut.
Panjang umur mek euy. Panjang umur lah keur didinya ulang tahun enak ya. Lain mah. Oke. Panjang umur mek keur didinya. Atau di ukurnya dirayakan ke orang lain kalau jaman dulu. Emang saha ieu teh ulang tahun teh? Kan ulang tahun cek si Kiraha ingin mana ngadenge tadi ngobrol jeung si kucing di ditu tuh berduaan ngobrolnya. urang ulang tahun mah tuh. Urang mah dikene Allah. Kudu didinya ulang tahun atuh jeung Lila kene sing nemu lila kene. Lila kene. Urang teu salah ngadenge maneh ulang tahun. Lila kene urang. Lain urang ulang tahun mah. Sehat selalu. Poe nama nyusul lah. Kado ke traktir ke kopi kana nongkeun tadi kowe. Kieu ya ari kudu dijelaskeun mah. Urang ti kajauhan ningali si kucluk urang teh. Terus si kucluk kunaon jeung ulang-ulang. Disapeurkeun we atuh urang teh. Nya kucluk kunaon? Jeung ulang-ulang cek abi teh ka ujang kucluk teh. Iya cenah meh. Barudak teh loba. Tapi meni eueuh hiji acan ngucapkeun ulang tahun. Gusti itu urang teh. Ulang tahun maneh teh na. Heueuh cenah meh. Selamat ulang tahun cek urang teh. Langsung si kucluk teh ka urang teh. Oh, heueuh meh katur nuhun cenah. Engke lamun maneh ulang tahun meureun si Iwana tah pas ngadengena ti dinya. Lamun maneh ulang tahun, marukan urang meureun ulang tahun lain. Si kucluk nu ulang tahun mah. Oh no. Aku salah nama. Eta duit keur kopi keur rokok. Iya urang kumaha tahu udah-udahan. Tai. Kunaon jang ome? Ceurik. Ongkona titah mandi, ari ka urang titah mandi titah babarsih. Nah mana ka? Baru satu. Ruksak naon? Mana yang ongkona tadi teh titah mandi ka urang adek ngajemput dulur maneh teh naik maneh ka kotoran kieu. Terjadi ieu mah truk. Kerja nya bau hanyir deh no kita jeung tarigo kunaon Tinggal dieu nya dengekeun ieu. sok Tadi urang keur lempar erek truk ka dieu. terus Jemput maneh. Terus urang tergagayaan ieu panggil. Ki aneh urang teh jemput. Sok teh tukang. naon Mau ieu jeung tarigu. usaha Aduh. Sa itu saya sihin teh jeung saha. Tadi ku teh. naon coba Selamat ulang tahun. Ele. Selamat ulang tahun. kan urang heran atuh ieu Sahan ulang tahun cek urang teh Jang. Hah, saha? Kan mana cenah ulang tahun. Teuing teh ente sahan ulang tahun, urang mah teu ulang tahun oge. Si kucluk mun cek urang teh ulang tahun mah. saha nu ngadengena Si Ihin ngadenge cenah pas urang ngobrol jeung maneh di hana. Ngadenge cenah si Omek cenah ulang tahun kebijakeun teh baturanana. kan urang nu ulang tahun mah Tahun urang nu ulang tahun mana ramana nu dirayakeun matakan oge rusing aing mah. Arayadan jelema teh. maneh nu urang nu ulang tahun maneh nu dirayakeun ieu teh edan ieu mah edan sihin Aduh, terjadi dengan nyebut aing mah lulur. udah tadi tapi geus siap-siap Rana Saiful Akbar Agung Ganawan Ujang Wat
Ridwan Bank. 3, 2, 1, go. Go. 3, 2, 1, go. Tuh, 2, 3. Siap. Patuhi protokol kesehatan. Protokol. Wajar protokol. Haji. Ayah iya Pak Haji. Sirah, aduh kuning sirah.